Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nami abdi Nur Fatona, abdi sakola di SDN Bojong Nangka Ciparai. Dengan ieu abdi bade ngabiantarakeun buku anu tos abdi dibaca nu judulna Asal Usul Danau Toba. Penulisna Rafiq Ar-Rahman, ilustratorna Raditya Firmansyah, penerbitna Makfus Bandung. Tantangan di bulan Juni, abdi kedah ngadongeng carita dina bahasa Sunda. Di hiji desa nu aya di Sumatera, hirup hiji patani anu rajin gawena jeung bisa nutupan sagala kabutuhanana. Tinu hasil gawena eta, umurna geus cukup jang kawin, tapi manehna milih hirup sorangan. Di isuk-isuk anu cerah, manehna indit kawalugan. Arek mancing, cek manehna dina hate, sugan we meunang lauk anu gede. Terus usepna dialungkeun, teu kungsi lila eta usep oyag-oyagan. Terus dikenyang eta usep teh, patani sorak bungah meunang lauk anu gede. Manehna ngarasa takjub ningali sisik lauk anu koneng emas. Dua matana buleut jeung nonjol mancarkeun kilat anu alus. Tuluy lauk dibawa balik diasupkeun kana wadah. Lauk teh ngomong, "Antosan abi tong dituang. Abi bisa maturan hidap lamun teu dituang." Patani kaget antukna lauk lagrag ka taneuh. Cek lauk, "Nami abi Putri. Abi sadia jadi istri." Nu akhirna patani ngangguk, tandana manehna satuju. Tapi aya hiji perjanjian anu kudu ditaati ku patani. Teu meunang ngomongkeun asal usul putri ti hiji lauk. Lamun perjanjian dilanggar bisa jadi petaka nu dahsyat. Akhirna hirup tentrem jeung hirup bunga. Penduduk nu aya di sabudarenana ngarasa iri jeung goreng sangka. Pajarkeun teh patani miara makhluk halus, tapi ku patani jeung putri teu dianggap. Malahan manehna beuki rajin di gawena. Tos sataun kawinna istri patani ngalahirkeun budak lalaki anu diaranan Putra. Manehna tumbuh jadi budak anu manis. Ngan hanjaka manehna bangor. Kabiasaanana teh sok nyaerkeun tuangan anu kudu tiluanan nu dituang ku nyarira. Lamit ti lami kalakuanana teh ngajengkelkeun bapana. Istrina ngawartosan kudu sabar ka budak. Hiji waktu Putra dipiwara nganterkeun tuangan jeung leueteun ka sawah, di mana bapana nuju damel. Namun tuanganana teu dianterkeun ka bapana, kalah diseepkeun ku nyarira. Di tengah jalan, patani nungguan kadatangan anakna, tos lapar jeung dahaga. Nu akhirna patani balik ka imahna. Di jalan ningali Putra keur ulin, terus dijewer jelena ku bapana. Cek patani, "Budak teu nyaho diuntung, budak dasar anak lauk." Teu sadar patani ngucapkeun pantanganna. Saatos ngucapkeun kitu, istri jeung budakna leungit tanpa laratan. Diurut tapak supurna ngaluarkeun cai anu tarik jeung ngagulidag. Nu akhirna desa patani kakeueum ngajadikeun danau. Nu akhirna danau eta disebut Danau Toba, jeung pulau leutik di tengahna diaranan Pulau Samosir. Sekian presentasi ti abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.